khatimatun fi hukmi rutubatil farji ieu rek mertelakeun hukum babaseuh farji. Teu baseuh mah teu ngeunah. Baseuh teuing komo. Mimma yunzilu minal farji tina sakabeh perkara anu kaluar tina farji walai sadaman anu lain rupa getih mayu sama birutu batil farji ada sesuatu yang disebut babasuh. Jadi nu kaluar tina farji selain darah itu aya babasuh. Di antawisna anu umum keputihan contohnya. Anu barang daang natarapati diraksan. Ayeuna can boga salaki sagala di daang. Kayak karasakeun dikomplain ku salaki mulai diet. Ngadaang seblak jadi bau seblak teu tedamang. Ngadaang jengkol jadi bau jengkol. Eta teh. Eta bukan. Jadi anu kaluar tina farji teh lain getih wungkul, aya selain darah anu disebut babasuh. Naon teh babasuh teh wahyamaun abyad. Cai anu warna putih mutaraddidun bainal mazi wal aroki anu aya di antara anu rupana di antara cai mazi jeung keringet. Nya pokona mah cai rada kiruh keputihan jiga warna naonnya cai beas gitu tapi henteu bodas teuing herang tapi rada keruh keputih-putihan sedikit lah. Itu pasti lembab bukan daerah dinya di poe tara komo ayeuna usum hujan. Wa yutasalu anhal hiya tahiratun am najisatun eta babaseuh anu sok kaluar tina farji selain getih naon bapana suci apa najis wahal khuruju hayan kudul wudu'a amla lamun kaluar ngabatalkeun wudu atau henteu babaseuh wa khulasatu hukmiha ringkas hukumna kieu annaha in kharajat minaz zahir lamun eta babaseuh teh kaluar tina bagian dohir falaisat binajisatin maka eta babaseuh teu najis walatan kudul wudu'a teu ngabatalkeun wudu eta batasanana. Wa in kharajat minal batin lamun eta babaseuh kaluarna ti bagean dalam naqadatil wudu wa huwa wahiya najisatun mangka ngabatalkeun wudu jeung hukumna eta babaseuh teh najis. Teuing atuh Kang teuing ti jero teuing ti luar wa in syukka piha lamun diragukeun hal hiya minaz zahir teuing ti jero au minal batin teuing ti luar au minal batin teuing ti jero falanak dowala najasata maka teu ngabatalkeun wudu jeung teu dihukuman najis kitu bae. Jadi tong sok nanya wae awewe gitu. Kang cenah dupi keputihan kumaha aduh aing aya nu wanion dina Facebook ngainbox Kang keputihan kumaha Kang abdi teh cenah kan masih kene gadis jika tong dicaritakeun jiga nu iklan wae mun rek nanya teh ngakuna lalaki coba Kang abdi nami Ilham gitu saha nami abdi Doger gitu.
wa dzahir huwa alladzi yajibu ghusluhu fil ghusli wal istinja wal batin khilafuhu. Nu disebut bagian dohir teh adalah bagian yang wajib dibasuh ketika mandi jeung obe. Nu disebut batin selainnya sabalikna. Berarti sebelum kita menghukumi rutubatul farji ini najis tidak, membatalkan tidak, kita harus tahu dulu apa itu yang disebut bagian dohir tina farji jeung bagian batin tina farji. Nu tadi teh ya awewe keur nagog keur ngompol tah lamun aya nu daekeun jadi kloset. Mang Daus biasa nasok abdi kersakang jadi klosetna rek modal uyuhan sih. Lamun anu katempo meletek ti handap katempo tah eta bagian dohir ngaranna. Berarti akan menjadi beda batasan dohir dan batin status awewena rana apa parawan. Ranana rana urut jelema atau urut jurig gitu. Kan beda. Jelema na jelema SNI apa Arabi, kan itu beda gitu. Bisa beda kan? Namun parawan misalnya ti belah hanap keur nagog teh ya paling meletek teh moal jauh 2 cm rasana. Sugan. Teu geus lila tara istiqro. Rana ya 2 cm setengah 3 cm. Boga budak hiji 4 cm. Boga budak 2 ya 5 cm lah atau 4 cm setengah. Ciri na parawan malamun keur ngompo sprit sorana teh. Siga piriwit di sadana. Geus boga anak tilu mah Coca-Cola. Wor. Lah itu batasannya ya tergantung statusnya awewena. Ranana nya rana urut budak apa lain urut jelema apa lain urut jelema. Urut jelema kumaha rana urut jelema teh urut budak pan kaluar teh dinya eta teh. Eta urut jelema pan budak teh jelema. Deui rana teh lain urut jelema. Urut si Imin eta mah eta rana keneh tapi lain urut jelema kan eta. Can parah-parah teuing. Paling karek ngajeroan sasenti. Nah itu saja batasan dohir jeung batin. Berarti lamun babaseuhna teh babaseuh anu kaluar ti daerah luar maka hukumna suci teu ngabatalkeun wudu. Lamun kaluarna ti bagian dalam najis ngabatalkeun wudu. Lamun ragu hukuman suci, hukuman teu batal wudu. Lamun ragu. Ringan kan agama. Abdi sok kainung budak lamun salat teh sok dilaan cangcut nya mah kudu dilaan cenah teh sidi cenah sok aya babasuhna nah kunaon kitu babasuh eta pan najis make najis pan tijero teh tijero kumaha eta maksudna nya ti dinya da teu cantang tuh najis bahkan sebenarnya lamun rek ngatur ieu teh kan kadang-kadang kieu man agama itu didesain murah dan mudah, tapi kadang-kadang oleh kita sendiri dipersusah. Geus puguh eta teh di hukuman suci, geus puguh lamun ragu teh teu bisa di hukuman najis. Geus puguh aya nu disebut najis nagen najis ma'fu. Angger be aya keraguan. Ya karena bodoh dina ilmu ada makanya menimbulkan was-was. Jangankan sebatas rutubah. Getihen. Kupingkeun awewe. Getihen jika sedikit itu dihampuran. Tapi saya yakin awewe lolobana mungkin tuh cenah alimah tuh nya diberi hukum ringan
hayang berat-berat mana. Contoh awewe keur waktu head make CD, tapi headna geus mulai saeutik, geus teu make softtek, geus teu make pembalut kan. Biasana lamun geus mulai saeutik kan cuma make CD wunggul, teu make pembalut. Beres gitu saat we total ditempel dina CD make aya darah, ya darah head. Ya anggaplah sakeclak 2 keclak. Eta najis di makfu. Adus. Beres adus pakai deui calana eta tuluy pakai salat sah, yakin geus teu loba ngomong. Geunakeun. Tapi awewe rata-rata mung. Ya airek mung mah hega ada tengah, tapi jangan sampai mung nate karena punya perasaan, punya keyakinan bahwa itu adalah najis yang tidak dimaafkan. Ini masalahnya nanti akan menimbulkan keraguan. Mudah agama. Saya termasuk mazhab Gus Bahar. Iya. Kabeh jelema ka surga geus lah. Imaneh kan madhabna kan sautak-sautik kafir. Bid'ah, papinar, kholidina fiha. Aing mah madhab riweuh teh. Jadi agama teh jadi problem. Lah ya kan. Agama teh jadi problem. Agama segitu mulianya, agama anu sakitu agungna, karena salah mubalig, karena salah ijtima ulama, ya akhirnya jadi problem. Anu akhirnya makin tidak diminati kan. Itu kesalahan pelakunya itu. Contoh yang paling menggelitik hati saya itu ketika musim pilpres ini. Kayak ngadua ini. Ya Allah, jika kami tidak kau menangkan, maka kami khawatir tidak ada yang sujud lagi kepadamu. Aisyah ada itu nggak jaga agama emang sih ya? Pede amat tuh. Menjaga agama, membela agama, pede amat. Agama Islam akan tetap jaya sampai ila yaumil qiyamah. Dan yang menjaga Allah. Urang ngajaga agama, membela agama, eta mah jajagaan itu. Bangsa basa-basi wunggul. Gak ada yang bisa membela agama, itu mah basa-basi. Itu dibela ku siaga, agama tetap aya. Zaman ayeuna jeung zaman baheula ulamana aralus man, aralus udah. Aralus baheula ulama. Saroleh baheula, aralim baheula. Tapi ayeuna anu beriman, anu beragama Islam loba ayeuna. Padahal kiyayeuna kan apkiran unggul. Bahkan loba anu di kampung kiyayeuna teh paling luhur tamat sapinah unggul. Lah tapi agamana berjalan kan. Luhung baheula datang agama Islam ke Indonesia, wa anu ngabawana Wali Songo. Lagi di kampung mana? Kiyaina juga kieu. Cai mustakmal kecelakaan di hukuman mustakmal kena kiyaina. Agama berjalan. Sodakoh sarimi turun-turun. Iya kan? Abdi masih ingat, jujur walaupun can bisa ngehancah secara totalitas, tapi termasuk saya pengagum Ihya, sautak saeutik sok macaya, maca unggul, nampilingan banget sorangan, resep beletak, itu tampilingan banget ku Ihya. Jadi gini kan,
Ketika Anda sudah mengetahui hukum dan sudah Anda pegang hukum itu, contoh misalnya Anda sekarang mengikuti mazhab ini, ya sudah, pegang sakuat-kuatnya, pegang seyakin-yakinnya, tong sok ayeuna kagedagan keanginan. Nepikeun ka belut jangan aing ditangga hukuman cai saeutik kecelakaan jadi mustahil mau aing ka jeung gelut. Lah itu kan prinsip. Wah cenah akang da guru abdi mah tong sok mamawa guru sia ti tah gelut da guru mana jeung guru aing. Kagok teh ngeunana mamawa guru sia mah nya naon ieu teh. Sok ngadu-ngadukeun guru. Kecuali guru maneh nabi. Ima kontak ke waktu, ima kontak diskusi. Saya ngomong begini kontak diskusi. Diharapkan gurunya aing cicing. Aya bab sieun, aya takdim. Jiga mangdane. Tuh wani nyanung teh lain sieun. Tak menghargai wanita. Kang Heri ayeuna bojona setia hiji sanes sieun ku istri sanes menghargai ngan gegedeuna mah sieun. Ada cenah dia Al-Qur'an ge da masna wa sulawak sawaruba tapan teu nepikeun ka dinya ayatna ge pan ayat tuluy fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, jika kalian tidak khawatir tidak adil maka hiji. Ini tah hiji eta lamun sieun teu adil goblok lain sieun ku pamajikan. Ayo sieun. Lah ieu Kang Dani mubalik ieu gagabah teh. San aya barudak santri 200 enak. Ini santrinya udah 200, istrinya hafidhoh, alhamdulillah Kang Dani. Pesantrennya tahfidul Quran, gagah dina panggung, balik ka ieu mah dina panggung jadi macan panggung, balik ka ieu mah jadi hamster. Alah, ku pamajikanna teh diasupkeun kana kanang leutik teh ngeunana. Aya kokora salah puputeran gitu kieu gituan. Aduh, aing. Ngan memang aya mode acara Kang Dani, saya suka sok ngaduakeun teh mudah-mudahan sing dijadikan ahli surga. Karena di dunia nangis cukup tersiksa. Aduh. Dengekeun awewe naon di paraban ku salaki, pakaian ku salaki, di imahan ku salaki. Kok jadi si anu ngajajah salaki mikir. Teu ngarti ayo. Ya itulah hebatna awewe itu gitu, bisa menjajah salaki anu salama ieu berbuat baik kepadanya. Lah itu sok dibahas dina tafsir Mujadilah da tafsir ayat Mujadilah da. Sepanjang sejarah anu wanieu nemal ka nabi terkait hukum itu awewe emang sepanjang sejarah. Dina bab eta teh dina bab naon sumpah zihar itu kan ayatna naon poho deui anu tu jadi luna teh pangeran di komen nuani ngomen ka pangeran bala di zaman nabi awewe lalaki ngeuweun ngomen hukum teu kaharti nabi aing mah kok nabi ketika ku nabi diputuskan satu hukum teu kaharti rek bebeja aing ka pangeran teu aing teu ngarti komplain ka pangeran bener bebeja ka pangeran turun langsung ayat Mujadilah teh nah guys kartasnya jadi babaseuh teh lamun kaluar tina zahir hukumna suci makana lamun misalna bagian dohir awewe heg dicoel teh eta teh suci teunana sanajan basuh teunana keun dicoel we bungko contohna tong di jero-jero sia kalakuan naon dalilna make kudu kitu lamun kaluar ti bagian dohir hukumna suci teu ngabatalkeun kana wudu lamun ti bagian batin hukumna najis ngabatalkeun kana wudu wa dalilu ala ma taqaddama
dalilna annal madhi ya madi najis cai madi wayan kudul wudu batalkeun wudu ittifaq ulama wa wasfuhu annahu minal batin sifat madi kaluar nati jero tah ieu ge disaruakeun jeung madi kaluar nati jero ittifaq ulama najis ngabatalkeun wudu ya sudah berarti akurkeun we jeung madi babaseuh anu kaluar ti jero hukumna najis jeung ngabatalkeun wudu fa idza kanatir rutubah lamun babaseuh eta kaluar minal batin fahiya kal madi hukumna sarua jeung madi najis ngabatalkeun wa in kanat minadz zahir lamun kaluar nati dohir faqad asbahatil araq sarua jeung kesang eta mah parji eta mah kesangan geus olahraga ngoprot kesang eta kang gitu sok kesang tong boroning parji anu rarapat kitu kelek siapa nu sok ngesang ai kelek sok basuh heuh anggap we kelek atuh sia teh da bauna kitu pati jauh laras kan tadi sami jeung kelek tuh make ungeuk sagala aing make kudu ungeuk sagala faqad asbahatil ya uga eta mah kelek kesangan urulukan kayaknya make bedak bebe dan bau badan wal araq dhahirun ari keringet suci walayan kudul wudu piraku ayeuna keluar keringet batal wudu henteu nah anggap we tage keringet babaseuh parji nu kaluar tina dhahir wa fi halati syak jeung dina kaayaan ragu teuing ti jero teuing ti luar fa innal yakin la yuzalu bisak keyakinan teu bisa dihilangkan ku keraguan hukum asal suci hukum asal teu batal wudu makana dina kana karagu di hukuman suci di hukuman teu ngabatalkeun kana wudu catatan aya di hanap tuh catatan di belah hanap ini bagus ini waladzi i'tamada Ibnu Hajar kawal anu dijadikeun tetanggenan ku Ibnu Hajar anna rutubatal farji tahiratun idza kanat min hadid dohir aw minal batin mimma yasiluhu zakarul mujame weh mantap ya ulangi deh tadi babasuh bagian jero najis bagian luar tapi aya pengecualian lamun dirojok ku dakar mah kan dakar jadi basuh tuh. Standar SNI 18 cm kan tuh. Lamun Arab 2 tilu standar. SNI mah SNI 18 cm lah. Tong sok ribut nyantian saya tanya naon dari cm. Lamun kurang 18 cm berarti di bawah standar. Lamun cara dina besi teh mah besi 12 banci lah. Kurang tidak 18 cm mah hese anakan kecuali kudu make corong karek dikecrakeun supaya asup tuh eta teuing nah iya bagian jero babaseuh teh najis bagian luar babaseuh teh suci tapi kalau konteksna dirojok ku zakar zakar kan asup ka jero bro dicabutkan basuh suci itu dina najisna ge dihampura mantap kan jadi teu kudu dikumah lamun rek salat langsung pandina otakna teh Kang geus beres jima dakar teu kudu dikumah lamun salat pan meureunan adus nah otakna kan bakal gitu atuh konteksna tong adus cara contoh tayamum ayo sia beres jima eueuh cai kan tayamum ya sudah tinggal tayamum ieu meureun Kang kumaha pan bieu geus kabelah jero bari bararasuh meureunan suci tapi khusus hukum jang dakar karena paran tina asup we curug lain deui hukum
tuh gitu hukum tanya. Jadi gara-gara parantina hukum menjadi berubah. Asup curug lain parantina, curug basuh najis sabab di jero. Tapi asup dakar karena parantina menjadi suci. Liang tai hayam colok kumana ku curug najis. Tapi enog hayam keluar, bro, tadi kumah heula langsung kumaneh didaang, dikocek jeung cangkang-cangkangna. Asal ulah basuh syaratna. Kumaha eta kotokoan. Jika cerita akhiri baheula ingat kan. ini ka warung konang geus liar, meuli enog 1 kilo dikeresekan. Ai motor Vespa itu. Jalan butut keneh. Bedi itu. Balik ka santri karek bangsa 20 orang. Datang ka dia tuh motor Vespa, les we poho meureun kana meuli enog teh. Obrug-obrugan kan jalan butut meuli Vespa. Datang ka dia teh hancur enog teh kabeh. Ya hancur. Galo jeung cangkang-cangkangna hancur sakeresek 1 kilo. Aduh sinaded. Nah, panggilan akrab di keluarga saya kan dipanggil Eded. Itu panggilan kecil. Lain meuli ieu cenah nyaah na kumahakeun nya. Menang di daang tuh, atuh menang cek abdi. Pan meureunan ieu najis cenah pan nog teh kaluarna tina liang tai hayam jeung tara di kumah. Wah teu naon da dihampura dina nya ge najis teh suci. Ah tapi da geuleuh cenah. Hanya geuleuh mah entong imah suci we ka di daang. Bikeun we cenah ka santri. Bikeun ka santri. Santri yang nog tuh siap gerebeg beak santri mah kitu we. Geus beres ayeuna di daang datang deui akhir itu. Dan make dihukuman suci. Pan eta dina cangkang teh aya tai hayaman. Hor aya tai hayaman mah najis. Saha nu ngabahas tai hayam? Uing mah teu ngabahas tai hayam. Enog morocot tina liang tai hayam. Itu teh kudu dikumah langsung dikulubeug. Didaang heug jeung cangkang-cangkangna. Murag tina bujur hayamna sugan langsung ditanean ke maneh ka eta. Anapun aya tai hayaman eta lain deui sanu ngabahas tai hayam. Jadi najis aya tai hayaman mah. Mangkali geus didaang ku santri, eukeun bae da geus. Santri kekemu kabeh santri mah selesai we, teu babi pikiran santri. Tak lamun kira-kira aya nu gagal gitu ka santri kan. Oh, itu kan karena santri kan rata-rata bab toharohna tamat. Toharoh teh kan bebersih. Ya bebersih ka daangan, bebeug ya itu bebersih. Harusnya yes. Ad-darsusan. Pembahasan yang kedua. Fi sinnil haidi wa muddatihi wa alwanihi wa sifatihi rek nerangkeun usia haid, masa haid, warna darah haid, sifat darah haid. Fi hada darsi dina pelajaran ieu, pelajaran nu kadua. Sanata haddasu tuh, sanata haddasu, makanya bahasanya tadi hadis. Hadis itu berarti pembicaraannya. Sanata haddasu saya akan menceritakan, akan membahas. Jadi al hadis itu pembahasan. Saya akan membahas 1 terkait usia haid, 2 wa muddatihi masa haid, 3 wa alwanihi warna darah haid, 4 hukum keruh dan kuning. Nukalima akan membahas darah yang terlihat oleh wanita hamil. Terus nuka genep ngabahas niko. Niko teh bersih. Aya niko, aya tuhrin. Tuhrin mah suci, niko mah bersih. Tuhrin belum tentu bersih. Saya ulangi. Tuhrin belum tentu niko. Kela sok poho tibalik. Kela. Niko belum tentu tuh
dibalik, niko belum tentu tuhrin ke sebenarnya belum tentu niko, karena ayah jelema ayah awewe di hukuman suci tapi henteu niko, tetap keluar darah ngan darah istihadah kena. Jadi niko teh teu keluar getih lah. Tulis, niko itu tidak keluar darah, bukan suci, bukan tuhrin. Dan akan membahas niko alladzi yatahallalu baina dima'il haid, yang ada di sela-sela darah haid. Nu penting teh keluar darah eureun, keluar darah eureun, keluar darah eureun. Tah eureunna eta ngaranna niko baina dima'il haid. Niko baina damain, istilah dalam kitab-kitab besar itu. Niko di antara dua darah. Nah ini akan dibahas. Awalan nukahiji sinul haid, pembahasan usia haid. Aqallu sinin yumkinu ayatiyabil haidul mar'ata tis'u sinina qomariyatin takribiyatun. Minimal usia yang memungkinkan seorang wanita kadatangan haid minimal 8 tahun komariah kurang leuwih. Salapan tahun komariah kurang leuwih, itu minimal awewe bisa haid. Gak mungkin 8 tahun haid. Wa qauluna takribiyah maksud kurang leuwih annahu yugtafaru naqsu muddatin la tasa'u haidan wa tuhron, dihampura kurang mudah masa, kurang saeutik zaman, tepas 8 tahun kurang saeutik, anu eta kurang nata teu cukup untuk minimal haid dan minimal suci. Minimal haid sehari semalam, minimal suci 15 hari. Minimal haid dan suci berarti jumlahnya 16. Ari kitu mah 8 tahunna kurang saeutik. Anu eta kurang nate teu cukup untuk 16 hari, teu cukup untuk haid dan suci. Geus dihampura anggapnya geus jeung 8 tahun. Berarti 8 tahun kurang 15 poe, itu sudah dianggap 9 tahun. 8 tahun kurang 15 poe sudah dianggap 9 tahun. Lamun awewe jejeg usia 9 tahun teh 15 poe deui. Berarti kan kurang 15 poe tah, karena jejeg 8 tahun. Ayeuna keluar darah, udah dihukumi haid, anggap we geus 8 tahun da teu kudu pas. Ai kurang na sakitu mah teu nanaon. Kurang 15 poe. Sebab 15 poe teu cukup untuk haid jeung suci. Nah ini di bawah 16 hari. Wahia makanat duna sittata asyar yauman. Contoh kurang 15 poe, kurang nateh 10 poe, kurang nateh 5 poe, udah gitu anggap 9 tahun be. Sehingga lamun keluar darah teh geus dianggap haid. Amma idza kana tis'u aqalli tuhrin tasa'u aqalla tuhrin wa haidin, lamun kurang nak cukup jang minimal haid jeung minimal suci mah nyata 16 poe atawa leuwih, awewe jejegna umur 8 tahun teh sabulan deui 20 poe deui kana jejegna make geus kaluar getih, pastikeun
lamun kaayaan keluar getih fa inna damal ladzi ataha darah anu aya ka awewe anu keluar qabla zamanil imkan sebelum zaman imkan head dan mustihadatin pastikan itu adalah istihadah karena can imkan can dianggap 9 tahun ay kurangna sabulan mah can dianggap 9 tahun ari kurangna 20 poe mah bisa dianggap 9 tahun itu lamun kurang nah di bawah 16 hari 16 hari itu adalah zaman yang cukup untuk minimal haid dan minimal suci. Wali taudhihi ma taqaddama untuk jelasnya begini saya akan memberi contoh cek musana. Satu contoh Ra'at bulu qabla bulu gihatis asinin komariyatin bi asroti ayamin daman ayah hiji awewe 10 poe deui jejeg 8 tahun ningali getih 10 poe deui jejegna berarti can jejeg 10 poe deui kurang 10 poe ningali getih hal hadza haidun ari eta getih head atawa sanes jawabanana naam yes head naam yu'addu haid head idza tawaffarat bihi syurut lamun cumpuan syaratna ulah kurang ti 24 jam ya biasa itu dan lain sebagainya kalau masuk spek head pan kang kurang 10 poe deui can jejeg 8 tahun wa kaunuhu qabla tamamit tis'i ayana getih sebelum sempurna 9 tahun da kurang 10 poe teh la yadur lu gak masalah anggap aja 8 tahun di annal murada bit isis ini sabab nu dimaksud 8 tahun teh at-takribiyah kurang leuwih ari kurang 10 poe mah eta geus dianggap 8 tahun bae eta geus asup kana kurang leuwih latah di dia teu kudu pas 9 tahun pas baheula dijurukeun 8 tahun ka tukang jam 5 subuh ayeuna pas 8 tahun jam 5 subuh atuh kudu kitu latah di dia fayugtafaru dihampura lah malaya zaman kurang anu teu cukup untuk haid dan suci nyata nu di bawah 16 hari teh wal asroh kurang 10 poe la tasau 10 poe kan teu mahi untuk haid jeung suci da untuk haid jeung suci mah minimal 16 hari di anna aqallal haid karena minimal haid sapoe saputing wa aqallu tuhri 15 minimal suci 15 dijumlah jadi 16 berarti lamun jejegna karena usia 8 tahun teh kurang 10 poe deui terus eta awewe ayeuna kaluar getih spekna sarua jeung head maka hukuman eta getih teh getih head sabab kurangna tina 8 tahun hanya 10 hari geus dianggap takribiyah asup kana kategori kurang leuwih tiga kieu takribiyah teh ari ti warung konang kata galaga sabaraha kilo kirang langkung mapang paling oge bangsa 7 kilo diukur weh ari pek teh 6 kilo satengah anggap bener atuh sia teh pan aing ngomong nage kurang langkung 7 kilo diukur weh pek teh 6 kilo satengah wajar teu ya wajar atuh kurang 500 meter mah atuh kurang setengah kilo warung konang Tagalaga kang sabaraha kilo 7 kilo, ay diukur pek teh 5 kilo, eta mah geus teu bisa wah tuh bener 7 kilo. Pancek aing ge kurang leuwih, atuh sing kira-kira we lain kurang leuwih atau kurangna loba teuing atuh aya 5 kilo mah. Nah gitu lah maksudnya. Nu kadua, misalun Ra'at qabla tamamitis insinin bisyahrin daman istamarra khamsata ayamin hal yu'adu haidon amla ayah hiji awewe ningali getih sebulan sebelum jejeg 8 tahun berarti karena 8 tahun sabulan deui ningali darah 5 hari
Apakah itu dikatakan haid atau tidak? Jawaban annahu laisa bihaidin. Lain haid gitu. Can disebut 8 tahun kurang leuwih atuh ai kurang na sabulan mamang. Li annahu ata qabla sinil haid, sabab eta darah datangna sebelum masuk usia haid. Kurang malah jauh teuing sabulan deui. Wasinul haid ari usia haid adalah musinin 8 tahun komariah takribiyah. Terus darah naon atuh ayeuna sabulan deui kajejeg 8 tahun keluar darah, fahadza dam mustihadatin wa fasadin, eta mah pastikeun getih istihadoh getih fasad teu ngaruh kana nanaon. Nah itu minimal usia haid. Tanbeh la akhiro lisinil haid, gak ada batas akhir haid. Kang ari maksimal usia haid sabaraha tahun awewe eueuh batas. Selama eta awewe hirup bahwa mungkinun madamatil mar'atu hayatan. Bisa wae. Da Kang abdi mah tos usia 8 tahun ngan aya nolan 80 tahun. Awewe 80 tahun ya mungkin saja keluar getih ya haid geus. Piraku Kang nini ayo nongko. Nyatu nini subur ya saya tuh. Hampir 80 tahun 70 tahun hampir eueuh. Naon sabab hampir eueuh? Sabab galibna usia monopause amma golibus sinil yasi, galibna awewe geus teu haid itu 62 tahun, itu galibna. Jadi awewe gak ada batas akhir usia haid. Selama awewe hirup ya mungkin saja keluar haid. Jadi lamun aya nini umur 80 tahun make kudu keluar getih asal sesuai dengan spek haid tidak kurang dari 24 jam nya enggeus we tadi hukuman. Ulah bongan dan ini mah geus moal mungkin haid imalin getih haid oh haid ngan galibna memang 62 tahun. Itu galib seorang wanita sudah masuk masa monopause. Sanian nuka 2 alamatul bulugi, ieu rek meretelakeun pirang-pirang ciri baleg. Anu maksud baleg usia di mana seorang anak baik laki-laki atau perempuan berarti geus kataklif ku hukum syariat. Geus wajib sholat, wajib puasa, wajib haji, geus dewasa we dianggap. Itu lamun geus baleg. Ciri na baleg ada beberapa. Nu kahiji huruju damil haid, keluar darah haid nisbat jangan awewe usia 9 tahun kurang leuwih. Waqad taqaddama hadis, pembicaraannya sudah tadi. Waqad taqaddama hadis teh pembicaraannya sudah selesai kan tadi. Ini hadis kada bisi hadis Nabi. Tadi judulna natahaddasu. Awewe geus haid udah itu balik. Sudah dewasa bener. Nuka 2 keluar cai mani nisbat jang lalaki nisbat jang awewe sarua umurna 8 tahun takribiyah cek Ibnu Hajar 8 tahun tahdidiyah cek Muhammad Romli. Namun aya budak rek awewe rek lalaki geus usia 9 tahun heg keluar mani dengan cara apapun ikhlas atau dipaksa karena loba anak kecil yang dipaksa baleg kan hari ini. Dipaksa ku Tante Citra, Neng Gip. Jadi ikhlas atau dipaksa. Itu sudah baleg.
anu katilu sempurna usia 15 tahun ketika tekung singalaman head atau cankung singalaman keluar mani. Abdi kalau tidak salah balik ke umur 13 tahun mun salah. Balik umur 13 tahun mun salah. Setengah kapaksa. Ya benar, setengah kapaksa. Wah sih atau kelakuan atau enggak dipaksa, setengah kapaksa. Saya setengah kapaksa. Kronologi. Ayeuna umur teh 28. Kang Dani tos aya 50 teh. Salisan anu katilu muddatul haid ieu rek meretelakeun masa haid. Tadi mah usia haid, berarti lebih ke wanitanya. Ayeuna mah haid. Lil haidi muddatun dunya wa muddatun kuswa wa muddatun golibah. Haid teh aya minimal maksimal aya galib. Wa huwa ma yu'abbaru anhu bi aqal haid minimal galibil haid. Aksaril haid. Naon masa di dunia make muddatun dunia Kang itu masa di dunia sakalian we muddatun ukhrawi masa dunia jeung masa akhirat. Ini istilah saja istilah. Al muddatud dunya minimal haid yaumun wa lailatun sehari semalam itu minimal. Camkeun gak mungkin haid kurang sehari semalam. Lamun keluar getih kurang dari 1 hari 1 malam, kurang dari 24 jam, pastikan darah bukan haid. Itu saja. Maksudnya sehari semalam ay qadru arba'in wa isrina sa'atan ya 24 jam sehari semalam. Wadobituhu batasanana keluar getih sehari semalam batasanana ayyadharodamu ala dohiril farji bihaisu lau udkhilatil kutnah fi farjiha khorojat mulawasah. Maksudna keluar darah sehari semalam tehnya eta darah na dohir aya dina dohirna darah keluar aya dina dohir parji sakira-kira lamun dicoel ku kapas maka dina kapas terdapat bercak darah. Artina keluar darah teh lain berarti jika ngompol ngagoyer head teh lain gitu sih teu kudu ngecelak deh. Nya anapun ayeuna keur darahna loba mah nya meureun ngecerak batak ayeuna jibrug dina soptekna dina pembalutna teu kudu. Bagian luar parji anu tadi teh anu wajib dibasuh teh anu lamun ente jadi kloset kadeuleu teh di handap teh bagian dohir deuleu bibir aing ge anggap we eta kada tong rarobah sila sih kalakuan teh. Jadi lamun dicoelkeun kapas teh aya getihan. Berarti Anda sedang mengeluarkan darah. Sekalipun darah itu temurag keluar tengah celak. Jam 7 isuk, misalnya saeutik lah keluar darah. Jam 7 isuk dicoel. Oh ini aya kotor, aya darahan. Berarti anggap keluar. Jam 12 dicoel, oh aya aninganan genep jam tuh. Jam 3 dicoel, oh aya aninganan 8 jam. Maghrib dicoel ayaan 12 jam. Peuting dicoel ayaan. Terus subuh deui pun isuk dicoel ayaan 24 jam. Ya udah selesai. Berarti Anda mengeluarkan darah 24 jam. Itu pengertian keluar darah. Jadi darahna dohir ke bagian dohir parji lamun dicoel ku kapas bagian dohir na parji itu maka ada bercak darah di kapas itu berarti khurujud dam
teu kudu unggal menit dicoel ledeh ke dia lila gugus minang teuing dicoel pas lila gugus suing gitu teh keur hiji-hiji na teh tahuntuun biqadril hajat we kira-kira keluar keneh tanya ya udah coy biasanya awewe keur asup waktu sholat misalnya asup waktu duhur kontrol wayaan keneh ya udah anggap saja keluar dikontrol jam 7 pagi misalnya ayaan dikontrol di jam 12 ayaan ya sudah anggap dari jam 7 sampai jam 12 itu keluar sekalipun tuh dikontrol tiap menit atuh Kang buat teuing kan abdi ngontrol teh jam 7 ayaan dikontrol di jam 12 ayaan buat teuing antara jam 8 nepikeun ka jam 11 mah eueuhan anggeus anggap ayaan teu kudu riweuh tiap menit tiap detik dicoelan pasang CCTV kagok kamera leutik pasang nya di dinya awewe head wajib masang CCTV dina sidina oh ripuh kudu sabaraha giga memori gitu saja santai saja komo lamun ayeuna darahna keur meujeuhna ngageuyer loba eta mah teu kudu dikontrol da karasa pan amang baheula keur SD kungsi kababayan meureun ngalaman karasa haneut dina liang raya gitu meureun tapi kitu kababayan teh modal saeutik teh anu cenah ceuk golongan aspikiyin mah teu ngabatalkeun kana wudu busiat saeutik gitu. Naon sababna leutik kok bisa gitu ya karena anu haram teh speaker nu badag teh toa nu juga hulu bagong nu juga hulu bagong ngaharamkeun speaker badag ai HP gableng kan goblok tanya Bang Ari eta dina HP eta aya speakeran wah ada cenah ieu mah leutik oh bener berarti gara-gara leutik hukum menjadi berubah nu ngabatalkeun wudu teh modal satamruan nu badag gitu teu busiat cet saeutik haneutun ku dina liang tai waktu batal da leutik nu najis mugalodoh teh anjing bapakna kitu mah anakna wah tuh suci anaknya oh hukum di wilayah paham ya jadi batasannya itu begitu batasan keluar darah 24 jam itu lain berarti ngageuyer selama 24 jam juga ngompol sabaraha leterun pegang meureun awewe sakalihan ge anyar panganten abdi mah pengoleksi darahan ya abdi nyusun buku Sariratun Nisa itu kan sekitar 1 bulan di masa-masa di masa-masa bulan madu lain bulan madu ke lain di masa-masa kesel karena panganten ngalaman masa kesel bulan pertama oke masa indah lah terloba pikiran naon da angeun udud unggal poe dibere ku mitohang saya di kamar geus genah lah sabulan bulan ketiga bulan keempat itu masa-masa kesel tuh para ruguh eueuh gawe eueuh hanca pamajikan mulai bosen maksudna bosen teh geus henteu sesering panganten keluar eueuh gaweaneun naon teu kararesel mitoha geus mulai ngadehem ucing mulai dibaledog ku mitoha hayam mulai dikebakeun nyeri kan hate eta tak bisi maneh ke suatu saat jadi kolot boga anak awewe kade lamun geus boga minantu tong sok kubuh gebah ayam nyeri hate aing oge baper saja baper maksudna baper anya mitoha tujuan ka uing eueuh ngan urang anu baper
jero edan koceok meong kata ucing asa melek maledog kana punuk taker masa-masa kesal gitu akhirnya abdi teh mikir naon nya baheula keur dikobong pelajaran anu teu pati ngarti dua mah saya mesantren itu 14 tahun di Lirboyo 11 tahun di Buya Dimyati 1,5 tahun terakhir di Anidom hampir 2 tahun ngan di Anidom teu kungsi ngaji ngajina dina mobil teu kungsi nincak madrasah Anidom abdi jujur ngosok ngaji mah ngandana mobil teu kungsi tamat sapina-sapina acan abdi di Anidom udah datang ke Anidom lagi jadi supir jadi 2 tahun teh jadi supir Buya ngobrol masalah itu iya jeung Buya na mobil banyak ilmu yang tidak diketahui oleh santrinya karena saya langsung nanya di mobil bari ngobrol bahkan lebih santai yang kenangan saya yang paling indah dengan Abuya itu ketika sepulang dari Jampang geus pengawasan bahwa dari Jampang Sagaranten mun teu salah pengawasan jam 2 malam Buya langsung sare abdi kan nyanak mobil katingali meureun abdi lelenggutan tunuh teu anteu cenah Buya padahal mah tunuh jam 2 atuh rek tunuh kumaha langsung baliknya kuat meureunan kiat setel cenah tatip atuh tuduh mah Buya rek sare tuh ani abdi 2 tahun mamawa mobil Buya can pernah abdi ngahurungkeun tip can pernah wallah kecuali diperintah atau ke Buya ngan abdi sok makel kaset selengker kieu mah baheula selengker nyata makel kaset sabuat Buya turun uing sok sare na mobil misal butuh sare yang geus na mobil setel kaset coklatina pesa kaset seleng ngasupkeun dina mobil Buya kan paling kasetna qasidahan unggul Habibi Habibi ya Nurul Ain tunuh aing keur tunuh awan salapkeun keur abdi nyetel kaset trojo Buya geus paduman ku abdi da keur eueuh Buya poho deui kaset teh dieu teu dikaluarkeun pas keur jalan setel atuh dia wios pian teu Buya rek sarenya aku Buya teh kelakah dipencet teh mah tip teh Buya rek sare mari barang di sana di malam yang dingin dan gelap sepi teu langsung dipayahan Buya teh tukung semua kaset naon cenah duka Buya nu Haji Asdak cenah panudingan eta si Haji Asdak udah naon kaset kieu dibuka di lahan kaset di baledogkeun tapi henteu keluar kana jok tukang berdukun gitu ganti langsung Habibi Habibi ala langsung ku abdi ditaruh sarita ka Buya Buya naon bedana kaset seleng tadi jeung ieu sami tadi aya musikan ya aya musikan padahal tadi mah bahasa Indonesia ya mah Habibi Habibi teu beuki we cek Buya teh jawab sami tapi Buya hukum sarua wae bari setengah ngalengut setengah nunutan Buya ingetkeun bari sare halus nama ulah los ngan bisi maneh beuki keneh bari eta tunuh aya tuh sok poho ngaranna fatwa tiaman itu Syekh naon hilap itu bahwa nu haram teh alatul malahi gitarna ieu mah lain gitar mana gitarna ge eueuh fotokopianana long deui jiga awewe bari lelenggutan Buya bari Allah langsung sare Buya gak awewe nu haram dan nu orat awewe kayak gitu mah cenah nempo dina kaca untung da lain orat nu kaca untung satu nyogong
lah pleng. Nah hal yang terus ngaluarkeun keterangan. Nah kita ieu cenah berebet nanti aja. Lah itu ngaji abdi mah gitu. Ngaji abdi mah gitu jeung buya. Kur init ka Lampung. Dikejar waktu kecepatan 140 km per jam beneran. Lamun kur datang ngejar waktu, na mobil Pajero harita. Pajero nu itu. Pajero nu jadul waktu harita mah teu jadul. Ayeuna jadul. Wong abdi ti Merak ka Sukabumi kungsi 2 jam nepi. Moal bisa sih mana. Jam 2 peuting eueuh nanaon. Keur lumpat tarik-tarik. Langsung sok bari nyepeng tasbih kan biar langsung ngegebug abdi ku make tasbih. Eureun bukan tak langsung naon buya porosot buya ngalaan kolor yuh naon buya make mere kolor aja kolor ilaan kolor buya kun mah buya tuh pardu kipayah naon sih tuh pek teh aya nu gelo buligir bener aya nu gelo buligir. Fardu kifayah bagi orang yang punya pakaian kiswatul ari, pakaian jelema anu buligir. Uing ge geus ngaji eta teh tapi henteu nepikeun ka tertancap dina otak, tertancapna harita di mobil. Turun abdi mamawa kolor buya. Nu diango. Buya da sieun nu gelos ya. Tuh cenah budak ngora cenah tuh. Minta bantuan budak ngora. Geus berusaha, ayo pek teh bener ngada tuh kalau tuh abret anu lumah. Geus kitu mah cenah geus gugur kewajiban, pake deui ku buya. Kajadian kealaman ku abdi jeung indung sinehal. Iraha neng. Bahasa ayah make anu gelo awewe teh. Nya. Balik ti Cikalong nya. Balik ti Cikalong indung budak kan dagang baju gamis, busana muslim. Puna mobil tuh sok pinuh tuh teh, dagangan manehanana tuh itu nyaho. Sacan kungsi merebati na. Balik ti Cikalong eta make kudu aya nu gelo awewe rupana geulis nya awak mah lumayan ngan pedah teu diamanian dan nu gelo buligir tota teu make nanaon awewe hareupeun panaon uing cenah kumaha aduh cenah teh langsung inget aduh baheula buya inget keneh kiswatul ari fardu kifayah neng wajib neng aya eta baju naon atuh dastar nu murah kabeneran baju gamis anu dijualan harita teh anu mararah unggul bangsa 200.000 ka luhur baeklah mana aya nu weuteuh teh da eueuh nu di bang nyokot baju gamis anyar nu weuteuh bang coba ngadeg-deg aing makan cicing eta mah cicing awewe na teh da puguh awewe sih ngan harita teh menta naon heula nih mentang nginum heula nih hayang nginum neng dikeun nginum cicing cenah pakai baju mungan make baju kuing makean baju awewe buligir tuh pakai naon kuing aduh kacabak susu dari kacabak pan guru di data daek cicing halo Gusti nu Agung pakaian balik ka dieu sabenerna balik ka dieu lamun abdi mah ngalamun cicing ditanya aku indung sana ya aku naon ingat kan tadi cek aing teh ingat maksudna ingat teh Gusti Agung eta berjuang antara ngalaksanakeun kewajiban jeung menghindari syahwat dan henteu-henteu ge awewe buligir sia eta balagu nah itu jadi ilmunya seperti itu saya ngaji di Buya itu seperti itu makanya teman saya yang di Anizom yang tidak tahu saya pernah mesantren sebelum di Anidom di mana itu kagetan aing balik ka imah jadi kiai ngarti cenah si Aden di dieu tarang ngaji cenah sapopoe cenah molor jeung naik mawa mobil Buya tarang ngaji dasar berkahna cenah berkah ti guru cenah make jadi kiai teh nyahoeun aing geus mesantren di Lirboyo 11 tahun ternyata kitu kan dieueuhkeun atuh ti mana we atuh gas, paham ya keluar darah itu lain berarti kudu ngayar tapi setiap ngaran-ngaran dikontrol ku kapuk kapas ada bercak darah maka itu dianggap keluar darah gas minimal head 24 jam wahadzal aqwa
Minimal head yang 24 jam ini lahu suratani. Ayat 2 contoh. Al-ula antara dama muttasilan mikdaro arba'in wa isrina sanatan anu kahiji awewe ningali getih kontinu teureun-eureun selama 24 jam. Ya udah masuk akal. Asaniyah anu kadua antara damo parokon awewe ningali getih let-letan keluar eureun fataro saatan nikoan sajam saat wasaatan daman sajam deui keluar getih terus baik itu lakin majmu usaah tapi jumlah jam keluar darahna mun dijumlahkeun arba'un wa isruna saatan dijumlahkeun ternyata keluar darahna teh aya 24 jam fi dimni khamsata asar yauman dalam ruang lingkup 15 hari. Fayu adu kullu haidun maka seluruhnya dihukumi head berikut jeung niko na anu aya dina sela-sela darah dan itu masuk kategori aqallul head. Aqallul head 24 jam sekalipun 12 hari. Paham ya? Aqallul head itu 24 jam. 24 jam teh rek dina sajroning sehari semalam, rek dina sajroning 2 poe, rek dina sajroning 3 poe, rek dina sajroning 10 poe, nu penting ulah keluar tina 15 poe. Ketika ayah awewe misal selama 10 hari mengeluarkan darah, jumlah darah selama 10 hari teh 24 jam, maka itu sudah dihukumi head dan masuk kategori aqallul head pada 12 hari. Fa yu'addu kullu haid berikut jeung niko nak anu aya di sela-sela darah. Nah, makanya gini. Niko dihukumi head itu kalau berada di antara darah. Tanggal 1 keluar, tanggal 2 berhenti, niko tanggal 3 keluar lagi. Berarti yang tanggal 2 itu namanya niko bainad damain. Itu dihukumi haid. Tapi ketika si awewe asup karena tanggal 2 kemudian di tanggal 2 niko. Ketika tanggal 2 niko, maka jangan dianggap head. Anggaplah niko itu suci. Berarti tanggal 2 wajib sholat. Kenapa? Karena ketika masuk tanggal 2 itu belum niko baina damayan. Nah sanu nyaho isukan tanggal 3 keluar getih. Tanggal 2 itu kan baru dihukumi niko ba'da dam. Bersih sabada getih, lain baena damain. Tanggal 2 disebut niko baena damain itu besok tanggal 3 ketika terbukti keluar lagi. Berarti tanggal 2 ya wajib sholat. Fayu'addu kullu hayadun, seluruhnya tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, baik damnya, baik nikonya, seluruh dihukumi head. Itu lamun geus finis memang nyata sudah terbukti. Tanggal 2 itu niko bayana damain. Kedua, al-muddatul quswa, maksimal head 15 hari 15 malam. Ketiga, al-muddatul ghalibah, masa galib head, galib awewe umum, tak ieu awewe nu haladir ayeuna ieu umum.
aya galib aya adat, aya galib head aya adat head. Galib head mah umumna awewe, adat head mah kebiasaan pribadi nah masing-masing awewe itu adat. Adat mah berbeda-beda adat masing-masing. Nah itu 6 hari 6 malam atau 7 hari 7 malam. Geus benang poin. Minimal head 24 jam, galib 7 hari 7 malam atau 6, maksimal 15 hari 15 malam. Wadalilu ala hadhihi taqadir, dalil karena batasan aksar akol golib adalah hasil penelitian Imam Syafi'i. Memang kenyataan seperti jadi Imam Syafi'i bahwa itu meneliti wanita-wanita Arab lain hiji. Ada yang mana udah resepnya meneliti dan sih mah gitu ayo. Nya artinya menanyakan wanita-wanita yang dapat dipercaya. Berarti ditinggali, kok ada yang bahasa yang bisa ditinggali. Hari abdi memang real ningali. Tadi itu kaliwat. Memang anyar panganten abdi memang real ningali. Dikoleksi ku abdi darah head. Pemajikan head kudu bebeja. Keur baheula penelitian abdi sebelum wani seminar. Salah satu pelajaran 11 tahun abdi pulang ti Lirboyo anu teu ngarti teh bab head nih pas istihadah jeung bab wadis. Itu 2 pasal dari fikih yang tidak saya mengerti setelah saya pesantren 11 tahun. Ngartina di imah, di mutalaah ulang. Akibat tidak ngerti, akhirnya bersyukur ku abdi dijieunkeun sebuah tulisan dan sampai sekarang teu eureun diseminarkeun. Ngartina aing 11 tahun pesantren. Emang mah lumayan. Enak di dia geus paham. Kenapa? Karena saya dulu tidak pernah ikut begini. Ayo nama abang geus ngarti ya. Mata kebalik ka imah teh. Kira kudu jadi wali. Coel kapas hari pertama tuna dina galarkeun. Jam kedua, jam ketiga, hari kedua, hari ketiga aya darahna teh beureum rada kehitam-hitaman, aya beureum, aya rada beureumna teh rada kekuning-kuningan, hampir lain pink. Aya dekoneng, pikeun kacoklat-coklatna. Saya tahu. Lupa majikan. Majikan. Nu nyoelna manehanana aing nyaho jadi we koleksi itu. Warna darah kekentalanana sekian. Kabau-bau darahna. Dah yang ngarti diambean. Sarua jeung kelek. Yes. Nah amang mah kan teu kan. Oke ajaran sok buktikeun. Sanggeus ngaji ieu buktikeun. Yes, beres. Fa iza arafta ma taqaddama, setelah kalian tahu apa yang telah tadi disampaikan. Fa idza ra'atil mar'ah nalika hiji awewe ningali getih aqalla min hadhil muddah kurang 24 jam aqalla min hadhil muddah kurang 24 jam fa innahu yu'addu damma fasadin wastihadatin enggak satama dam fasad dam istihadah oh beh wudu salat teu kudu hadus anggap berahut. Wa idza ra'atil mar'a adam, ketika awewe ningali getih setelah melewati 15 hari maksimal. Di hari ke-16 berarti gitulah. Di hari ke-16 masih melihat darah. Maka ketika kitu nu umum kumaha nu umum? Fatwa umum. Lamun awewe ayeuna di hari ke-16 masih kena keluar darah, maka ti hiji nepikeun ka 15 dihukuman head, ti 16 ka 20 dihukuman istihadah. Di dia lain gitu. Lamun awewe di hari ke-16 masih melihat darah, tubirat hadhil mar'ah mustahadah. Maka eta awewe dianggap wanita istihadah
iktalatotuh ruhabil head, di mana suci na campur jeung head. Hukuman be istihadoh tapi aya headna. Berapa hari headna? Tergantung status istihadoh. Nah, bisa sehari nu dihukuman head tina 16 hari itu. Bisa 2 hari, bisa 3 hari, bisa 7 hari, bisa 15 hari memang. Terus kumaha tuh? Faturoddu ila ihda suwaril mustahado. Kembalikan eta awewe, eta masuk kategori istihadoh naon? Wanita istihadoh apa? Sabab wanita istihadoh teh aya 7 rupa. 1 mubtadi'ah mumai, 2 mubtadi'ah goyar mumai, 3 muqtadah mumai, 4 muqtadah goyar mumayyizah zakirah li adatiha qadran wa waqtan, 5 muqtadah goyar mumayyizah zakirah li adatiha waqtan la qadran, nuka genep dibalik qadran la waqtan, nuka 7 mutahayyirah. Eta awewe masuk kategori mana? Nanti ada klasifikasi dan aturan main hukumnya. Ketika awewe ngaluarkeun darah melebihi batas maksimal, maka di situ pasti ada headnya, di situ juga ada istihadohnya. Berapa hari headnya tergantung status istihadoh. Nah, sabab istihadoh ayat 7 rupa, kayak pembahasan anak ayat ditukar. Hari ieu diponis patok, awewe ngaluarkeun darah melebihi maksimal, contoh 20 hari, maka yang 15 hari head, 16 ke 20 istihadoh, sesat. Galpok, galham, gagal paham. Ayo siap. Tong sesatu-satu eta bahasa uing eta mah tong ente sesat, salah. Teu tamat ngajina itu. Ya. Ada tuh yang nonton. Wah, pertama kali abdi ngayakeun seminar ieu, Bang. Santrina baralik kan. Didinya baralik. Berbeda kaki ayeuna. Kang jeung naralepuan ja. Aduh aing. Anu datang soalna. Nah naon? Pan Kang ieu jelas tingali di salah sahijina dina kitab Bajuri ngasongkeun. Ya, saya masih ingat. Tingali cenah Kang dina Bajuri. Wa aktsaruhu khamsata. Anu bikeun ka apal abdi. Lah kan dibahas. Wa aktsaruhu khamsata asar yauman maksimal head 15 poe. Fa in zada lamun leuwih ti 15 poe fada likazaid dina Bajuri. Fada likazaid istihadatun. Tuh. Fada likazaid cek akang zaid naon? Heuh zaid teh berarti anu saleuwihna tina genep 15 poe. Fada likazaid mangka saleuwihna anu leuwih ti 15 poe berarti ti 16 ka 20 istihadatun. Tah Bajuri cek manehanana. Ma huwa zaid wa ma adraka ma bizaid. Apa yang disebut zaid? Apakah zaid itu dari 16 ke 20? Salah. Az-zaid itu darah yang melebihi 15 hari. Lain saleuwih nanti 15. Kan? Heureui ah. Anu mah kehed dekat didinya. Lain kaajengan eta. Az-zaid itu darah yang melebihi 15 hari. Berapa hari teh? 20 poe teh. Lamun awewe keluar darah 20 hari, 16 hari, namanya darah yang melebihi 15. Az-zaid. Berarti lamun awewe ngaluarkeun darah leuwih ti 15, contoh 20 poe, fadalika zaid, mangka darah nu 20 poe eta teh lain ti 16. Nu 20 poe eta teh istihadoh yang bercampur di dalamnya aya hedna. Berapa hari hedna? Tergantung status istihadohnya, istihadoh apa. Jadi az-zaid bukan ti 16 ke 20, tapi az-zaid adalah 20 hari. Nah, itu salahna. Karena pikiranana az-zaid teh 13 ka 20, nu gagal paham. Akhirna takrif istihadoh dipaksakan kudu masuk kadinya. Non takrif istihadoh penting.
Adam al-kharij bi ghairi ayyamil head, darah yang keluar saluareun hari-hari head. Tah maksudna hari-hari head teh Kang, kan hari-hari head teh leuwih 15. Hari-hari head itu kan cuma dari 1 sampai 15, itu hari-hari head. Berarti nu disebut istihadah teh darah yang keluar saluareun hari-hari head, berarti 13 ke 20. Sia eta memaksakeun maneh. 1 sampai 15 itu bukan ayyamil head, eta mah aksaril head. Lok. Jadi aksaril head diartikeun ayyamil head dipaksa hayang asup kana aksaril head teu ngartikeun apa batok aing. Bener kan tuh? Udah jelas kan ini? Faturon. Jadi lamun aya awewe ngaluarkeun darah geus leuwih ti 15 poe, maka kumaha teh? Tubirot ta ieu tah cekelan. Ieu cekel. Tubirot hadhil mar'ah mustahadatan ikhtalato tuhruha bil haid. Berarti ieu teh awewe istihadah di mana suci nak campur jeung headna, mana head mana suci eta nu kudu diatur aturan mainna. Faturodu cara nak untuk mengetahui mana headna mana suci na kembalikan ila ihdaswaril mustahadoh karena salah sahiji bentuk wanita istihadoh ia masuk kategori golongan istihadoh naon kurang kumaha jelaskan tadi masihkah anda mau membantah yuk gas nepikeun ka dieu ngobrol heula